ningali lampu asa seram, asa leuwih ningali tarang. Kunaon eta tarang nepi ka kitu? Ampun mah. Tarang abdi dihampelas ku mami. Dihampelas. Sep. Apa, Bah? Selamat malam, Sep. Selamat malam, teman-teman. Oh, jangan cuma teman-teman, bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam, bapak-bapak dan ibu-ibu. Perkenalkan, Asep di sini bukan orang luar di Kalimanggis Kulon ini. Lantas siapa, Sep? Asep anaknya Bapak Tatang, Bapak Kades. Pak Tatang Pak Kades. Tak percaya? Itu kali sarua. Asep. Pak Tatang Pak Kades. Papi. Pisan. Papi bakal 2 juta, Pi. Asep. Pak Kades mau lah dikitu-kitu kayak hidang sorangan. Ari badagna masa ruangan itu mah gagah ieu mah. Bet jiga kesemek kieu. Atuh dulu Pak Asep. Pak Asep, Pak Tatang. Kumaha kan Pak Tatang beli teh? bala-bala, Bah. Oh, di warung yang di sana. Di warung. Terus ayah digosok, selamat Anda mendapat Asep cenah. Oh, jadi tina hadiah bala-bala. Percaya. Tapi atulah dipoto bekal mah narik sakola. Asep ngerakeun kitu. Ulah kikituan ke Pak Asep mah ngasaungkeun. Bah. Asep mah mun si teteh itu jadi inget ka mami. Mana si teteh mana? Itu lah acuk hidung tuh. Aduh, Gusti teh. Jadi inget ka mami di bumi. Kumaha karasana kumaha? Hayang nyusu. Papi teh. Ngerakeun ah. Sok kitu. Tipa Tatang teteh. Nah, ieu teh duit teh ameknya, Bah. Hah? Teu amek. Goreng budi. Ya lamun amek mah da beureum. Si Asep mah sok ngerakeun gitu encan nu beureum encan. Asep. Hah? Apal kamari Abah main di ditu. Di mana? Di Cibingbing. Oh, di Sukaharja Cibingbing. Di Sukaraja di ditu. Nyari gitu. Pan biasa ya artis gitu. Disawer. Terus kumaha? Balik ka bumina maot. Kunaon Asep? Sieun pae. Sieun pae. Sanak mah lebar. Naon abah dicogot? Teu sieun maot. Aman di dia mah Sep moal. Aman di dia mah. Abah naon teu sieun maot? Moal di dieu mah da di Cibingbing. Balila deui sia mah. Si Asep mah kakolot eta mending ngadoa. Ai mami mana mami can mah sieun bok. Teku hayahan haya. Bari taros Pak Tatang teh ridoeun teu? Pak Tatang ridho masihan ka Ananda. Pamirido mah tamihan deui. Pamirido mah nya tamihan deui. Si Asep masuk. Ari daro teh. Asep geus ulah ngerekeun ah. Cuk. Nanaonan eta? Merosot atuh. Merosot. Asep. Apa? Bagaimana perasaan ketemu sama Pak Tatang, Pak Kades? Ketemu tadi Asep sasalaman, Bah. Jeung Pak Tatang? Sorong Pak Tatang. Jeung Abah geus sasalaman. Tapi Asep mah malu. Pak Tatang mah bager. Malu Asep mah tidak bisa memandang wajahnya. Asep sasalaman sareng Pak Tatang tidak bisa memandang wajahnya. Habis yang dipandang apanya? Amplop. Asep. Sok ngerakeun kana naon wae. Sep. Apa? Abah mau nanya, Sep. Apa? Asep asalnya sekolah di mana, Sep? Kata Mami Tatang juga Asep mah masih kecil cenah. Asep mah harus masuk dulu TK-nya. Muhun leres Asep mah masih kecil. Minggus. Hayo mah di baban muhun leres segala. Naon dari TK teh? Tukang kerupuk. Taman kanak-kanak. Sok mana wae tuh seueur marurang kali terangeun. Rencangan Asep tuh. Atos di TK. Terus ke SD. Aduh, saya dasina. Tinggal ku sia. Abah. Hilang aing. Abdi. Hilang wae dewek. Abdi Asep. Nya atuh Bah euy. Ulah make euy deui segala. Naon ari SD teh? Singkatan sami. Naon singkatan tina naon? Singkatan. Tina naon? Singkatan naon? Sekolah dangdut. Sekolah dasar Asep. Ada sami wae. Wah, sami wae. Ranking sabaraha? 47. Ari di kelas aya sabaraha urang? 47 orang. Belet
Betul. Pinter. Da guru lagi nyaahan ka Asep mah. Buktikeun ciri nanyaheun. Batur mapannya di piwarang nyerat. Ngetang. Asep mah tatih we dipayun kieu. Heuh disetrap eta teh geuleuheun. Nyaahan. Wah, jangan. Asep jangan belajar, hormat bandera. Sapopoe Tadi gitunya. dinten. Nepi ka herang. Tak, Sangat tak. Asep, naon sababna ieu jadi bareuh kieu Asep? Itu Asep mah rek menuntut mami. Nuntut nah make nuntut. Harusnya mah mandiin anak, mandiin Asep pakai sabun, pakai air hangat, bah. Ari ieu Ku mami datang di mandian make minyak tanah. Atau melar Asep teh. jadi bekahnya. Bekah. Si Asep, Pak Asep. Asep, Apa? cek patatang Pak Kades. Asep ngarah pinter, ngarah bager kada diteraskeun sakola ka mana? Atuh Asep mah Asep teh cenah kedah tiasa ngaos, mahun mi. Asep teh kedah tiasa nadoman, muhun mi. Sakola cenah Asep, saur mami Asep kedah sakola ka Madurasa. Naon madu rasa? Tepelun. Teh paragi ngaos dengan. Madrasah tempat ngaos mah. Tos digentos. Tiba heula ge madrasah ieu tempat ngaos mah. Madurasa deui parupa ting. Asep, lamun diajar di madrasah berarti bisa nadoman gini ada di madrasah. Punten, Asep mah tiasa. Bisa nya? Heeh. Cing sok. Tiasa. Oh, ngaji sok. Sok. Dites. Anak Adam di dunia teh moalila. Cul anak cul bapana ancul ancul. Asep. Ngerakeun naon bapana ancul-anculan? Apanan bade wudu. Naon urusanana antara wudu jeung ancul-anculan? Apan kepungkur mata aya kompa listrik ku dragon ta. Oh, ngompanya. Belet siapa? Tah siah deui. Ka Abah jeung siah jeung naon. Asep, Apa? berarti bisa bahasa Arab. Konten. Bener? Sok. Ulang erakeun lah. Wah. Sok. Cik, naon deui eta? Hah? Naon eta? Kuat di dia mata. Panas kok. Si Asep, ampun biasa main balong. Lain Asep lain. Meniruas bener. Saha ieu? Mentong sok gejos-gejos lah. Ruas. Asep, Oh, cik rek nyoba Abah mun bener bisa bahasa Arab. Bahasa Arabna bubuahan. ari bahasa Arab mah bah gampil. Naon? Payuna we ngangoal. Da bahasa Arab. Heeh. Kumaha? Name naon? Bahasa Arab bubuahan. Alpukat. Nah, alpukat. Apaan di Arab mah teh aya alkadong dong. Kantenan alkadu. No. Cik ayeuna lapangan lega. Lapangan lega bahasa Arabna. Siga kieu nya. Oh, bisa kieu. Alun-alun. Da lega. Lega atuh. Hiji deui nu hese. Sok, rada panjang atuh tesna Asep mah. Apal Kang Guram? Apa lu tadi Oh, oh. MC? Oh, jebrok deui sarua kieu. Nya, sok. Aya naon? tower tadi di ditu. Di mana? Di ditu aya Oh, tower nya, jangkung. sok. Kang Guram teh terekel naik kana tower. Nepi ka luhur kosewan, koleang, gebut, kusek bahasa Arabna. Ese si Asep ese. Panjang atuh. Kudu bisa ari sakola mah. Ngara kantong nu panjang panjang. Kudu bisa. Mereka kanu tawar. Heeh. Tos kitu Kosewan, Kosewan, gubrak. koleang, gebut, kusek. alah modar. Da mah katulungannya. Kamu agak tulung rek naonan teh